Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asrofil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi. Al-mukarramun, para alim ulama, para zuama, para bapak, para wargi sadayana. Alhamdulillah para nusami hadir di masjid. Dina enjing-enjing ayeuna urang dipasihan keneh kumaha suci kesempatan kanggo tepang sareng sadayana wargi-wargi urang anu parandos biasa tos rutin setiap Kamis sumping kana pangaosan. Salajengna insyaallah tos ngajanjikeun ngapribados bade aya Pak Kapolsek anu engal anu bade ngajelaskeun situasi ayeuna, terutama aya situasi kamari demo-demo teak. Namanya insyaallah panggitan sabarna kaping 10 pada sumping ta jam 10 sabarna tibayun mangga urang sami-sami ngadunga kama suci kahiji sakumanu pada uninga dina waktos ayeuna seueur keluarga urang anu ngantunkeun ieu dunya. Ku ayeuna seueur panyawat, seueur teu damang di tiap-tiap daerah. Seueur anu ngantunkeun boh anu langsung keluarga urang, tatangi urang sareng saderek-saderek. Mudah-mudahan aranyeunanana kahiji ku Allah dihapunten sagala rupi kalepatanana anu masih tiasa dihapunten ku Allah. Kadua, mudah-mudahan aranyeuna ditampi sagala rupi kasayaanana ditempatkeun dina tempat anu bagja mungu Allah Subhanahu wa taala. Lajeng anu katilu sadayana keluarga anu dikantunkeun, keluarga anu caket anu tebih mudah-mudahan dipasihan kasabaran katawakalan tetep ngeunek dina ngajalankeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala bari tiasa neraskeun sagala rupi jasa-jasa anu tos ngantunkeun anu saena. Salajengna supaya janten uninga urang mayunan dina Idul Adha sababaraha dinten deui ieu teh aya aturan anu khusus tanglos panas kuninga malah pribados tos nyebarkeun serat sakacamatan ieu serat aslina ti Jakarta bahwa sakumaha anu paranos didugikeun dina serat oge mungkin berita-berita anu kana katampi sanes ulah netepan sunah naing sakumaha aturan dininya eta mah nyangakeun lah kumaha situasina nanging ulah ngahanakeun cara anu parandos-parandos cara dina waktos normal keneh kendek tengah ngosepeker ge ayeuna mah kitu teh. Insyaallah ari seueur lalawuh nama seueur di masjid teh. Kana mah teh kenging netepan oge teh kenging berjamaah. Neng kumaha situasi di daerah urang masing-masing. Nya anu mata ngaguyurkeun mah sepeker dari bangsa babadilan barudak atos teu aya. Teh teh wios lah tengah ngos sepeker oge. Di masjid kami aman malah banget ya nana. Salong ke aja penegasan di Pak Kapolsek pengen terus badan tel saran sim goreng ngamari di dia.
Tak itu panginten dina palabahe tanah. Mudah-mudahan dina waktosna Idul Adha sareng kurban anu sakitu agungna ayeuna ka rada kaganggu ku ayeuna situasi jaman ayeuna di negara urang. Tetap renggenek urang teu ngarobih kana sikap kana kebudayaan oge kaayaan anu galibna di urang asa ulah ngalangar kana sakumaha anu diperintahkeun ku pamarentah nu dianggap tasik teh nu juga wat saurna. Padahal da di urang mah teu nanaon. Nu mawi sakaledi mangga ngalaksanakeun Idul Adha mah sakumaha amanna di daerah urang masing-masing. Mung ari sepeker mah terus dipayunkeun teu ditunakeun ge. Awas teu nganggo sepeker oge. Ari kedana mah nganggo. Tetes sepeker teh dina palebah kitu mah nepi ka sunat. Naon maregena supaya udara nu aya di dunya pinuh ku lapad Allah. Sanes pinuh ku orkes kitu. Ye lamun teu pinuh ku lapad Allah bakal hampa udara teh dina barokah ti Allah. Aing kumari ge situasi na kieu weos teu nganggo sapekar oge. Salaman urang teu ngahanakeun apalagi niat urang ngabangkang kana kaayaan pamarentah. Teu kenging sama sakali. Supados urang disalametkeun ku Allah tina lahir tina batin anu tos ditangtoskeun ku Allah. Sakitu panginten salajengna kumargi Idul Adha dinten Salasa insyaallah. Panginten Kamisna teh nah bade dilirenkeun kaping 13. Kamis teh nya dina tasrek seueur kene kurban penciten gitu ta. Mangga teh langkung. Nah gitu. Lah aya nu seueur kurban teh ayeuna teh langkung di zaman normal. Kabari ngobrol sareng ti Singaparna. Urang dieu desa ieu ngan di Singaparna. Beliau kurban sapi teh 14. Da kitu jadi malang geus marki sakumaha tos diweningakeun tangtos dina kurban ge teu kenging ngagunuk karena biasa. Da jadi kena di mun diperhatikeun pisan. Teu kenging ngarogrog jalmi dina kurban ge. Mohon mangga diliburkeun ge teh nana. Da. Bile teh asan angeus kantenan mencit kurban bargi. Eta teu kenging ngagugul ngaon ngagunuk-gunuk jalmi lah. Tak kitu urang libur teh nanaon. Naon margina diliburkeun we atuh Kamis nu eta mah. Margi Sabtu na kaping 14 pangosan di diri pangosan sasihan jadi Sabtu na kaping 14 nama tak itu pangitan sepadas jantan uninga sadayana. Alhamdulillah mudah-mudahan sadayana arwah guru-guru urang arwah ibu rama urang sepu-sepu urang putra-putri urang sadarek urang no parantos daya di alam dunia ye sami-sami ku Allah dipasihan pangampura anu saluas-luasna oge ditempatkeun dina tempat anu sabagja-bagja namun Allah karena dina sasi anu sakieu agungna dina sasi anu Idul Adha ye anu sangat agung dina sataun sakali. Bi barokati umil Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-rahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
Ya kana udwa ya kana senesho. Shirova lazina nanda lima rubiale. Ma, urang ngaraskeun deui kana hanca. Masih di halaman 304 dina hanca kedua. Halaman 304 di tengah ayat syair Alma Wahidun. Salam namanya. Alma Wahidun Wazuhru Alwanun. Cai mahiji, cai hujan nu di dunya. Tapi naha ari kembang bubuahan benten-benten. Lagi taye isara kana yen anu nangtukeun mah Allah ngan ukur hiji wujudna teh. Tapi ku Allah Taala diwarna-warni dina jiwana sanajan jalmi hiji namangjang. Sarupa jalmi di mana-mana hiji cara nu ngawujudkeunana Allah hiji nanging dina jiwana beda-beda. Aya anu jadi kembang ros benten sareng kembang waluh benten sareng kembang kawum benten sareng kembang kalapa. Lah hiji jajadian unggul tah urang ge kitu. Mana contohna? Contoh di dieu dipayun mangga teraskeun. Paminhum mayaglibu alaihil haibatu wal haya. Ti antara para arifin kene ye. Jalmi nu tos ma'rifat nu tos kenal jeung Allah. Paminhum tina sapalih arifin. Mayaglibu aya jalmi anu ngalinih alaihi ka eta si man naon alhaibatu ngarasa sieun ku Allah hebat wal haya sareng era teu sanes teu aya sabar sanes teu aya tawakal nanging rasa sieun jeung era ngahiji ka Allah. Eta nu paling nonyol. Nuju kumaha, nuju di mana, nuju naon iraha wae. Tah ngarasa sieun ku Allah, sieun nyalahan kalakuan. Teh isin deui ku Allah, lain nganukur sieun. Sabab Allah Taala teh dipikakeun ku sadayana sagala rupi benduna. Oge isin pika isinan sabab keagungan Allah Taala mana nyaruan tuh boro-boro Allah casak kepada manusia lamun kurang dianggap lewih batan diri urang komo dianggap agung mah sifat kaera timanehanana teh nonyol batan era tinu sejen gitu. Ya Allah anu maha hiji Allahu Wahidun teh Alma Wahidun Allah Taala anu maha hiji ibarat cai hujan wungkul tapi ngajadikeun beda-beda kembang-kembang jeung bubuahan tah Allah Taala teh kitu. Jadi pikakeungeun sagala benduna sareng pikaisineun sagala kaagunganna campur. Ieu nu nonyol. Alhamdulillah tos tiasa aya kasabaran katawakal ngan anu nonyol keung jeung era ku Allah. Qala ba'duhum man izdadat ma'rifatuhu sahajalma anu tamah-tamah. Naon ma'rifatuhu ma'rifat si man billahi ka Allah. Izdadat haibatuhu lahu bakal tamah-tamah
naon hae batuhu kasieun eta jama lauk ku Allah. Teser baduhum sapali ulama supiah baduhum didi. Jami anu tamah-tamah makrifatna. Dasa kumaha tos sering disinggung makrifat henteu. Henteu hiji. Tapi terus namahan. Taye anu terus-terus tamah kamakrifatanana ka Allah. Izdadak hae batu tamah keung tamasieun lain tamah wani. Teu mengenal jelema apa kaagunganana teh tina jabatanana we asalna mah. Tapi beki sidik, beki deket, beki segala rupana katingali. Mohon salam, mohon alhamdulillah. Tak akhirnya kabongkar, turunanana gening turunan agung ya teh. Masya Allah, terisa angka kamari matanya angka napi kadinya tak. Urang tamah kujalmi, cacak pangsa jalmi. Tos kakoreh segala keagunganana, segala kaluhunganana, yang orang lewi keung kamananana, lain karena galak tukang maledog lah. Ide keagunganana tamah, beki kepenak keagunganana, orang tamah keung. Bisi kalakuan orang, anu matak teu dipikaridho ku anjeunanana. Teh oge wa mangkana billahi saha jalma anu muktos siman billahi kalo aropa eta leuwih makrifat kana lahu muktos lahu pikeun siman ahwa leuwih sieun eta. Jadi name nu kahiji tamah makrifatna beukit luhung beuki luhung ibat makrifatna ka Allah. Tamah keungna ti Allah. Sami wa man kana billahi arof kana lahu ahwab. Atuh lamun jelema anu geus leuwih makrifat batanu sejen leuwih teh. Teh taeta lewi sieun ku Allah Ta'ala tanu pang sieun-sieun ku Allah jalma anu pang makrifat-rifatna ka anu pang wani-wanina ka Allah jalma anu pang teu wawuhanana jeung Allah. Waalaikumsalam. Mohon amrinak. Ya. Wapihim sarang di eta para arifin kola ngadau Allah Ta'ala innama yasha Allaha min ibadihi al ulama. Taya geus dinas dina Quran. Jadi jelema anu geus tinggi sifat makrifatna ka Allah, tinggi rasa keungsieunna ku Allah Ta'ala. Da dawuhan beliau dina Al-Qur'an innama yahsa pasti nami kasieun Allah ka Allah min ibadihi ti abdi-abdina Allah sahal ulama lain ulama saperti nu aya dina bahasa urang teh ulama illah eda sanes ulama ahkamillah sanes. Jadi garis ageungna lamun bari dipisahkeun ulama teh aya dua. Aya ulama ahkamillah yeun paling bayata. Paling seueur di dunya. Jalma nu apal kana hukum Allah. Tukang ngalaksanakeun nu kahenteuna mah ngan pangapalna we halal haramna. Nah, eta ulama namina apal kana hukum Allah. Ya. Kedua aya ulama illah
ulama Allah numpang apa nak kaloh tak gitu kuma bedana anu apa karena hukum Allah belum tentu apalin kaloh jadi ulama apa karena hukum Allah hukumna geus maripat ka Allah masih walau ngalam. Nah make kitu taros kene ka bupati, Pak Bupati. Pak Bupati teh ulama presiden. Hah, balan presiden bupati teh saluran camat, saluran RT. Cing geus sabaraka salaman jeung presiden sok. Oh, mau orang mah papangi gencan karena lu gamar naungkul. Kalau gubernur mungkin lebih rapat jeng presiden batan bupati. Dages gubernur ya mah minang sesalaman lagi. Minang di ulam lagi gubernur mah ke bupati. Apalagi kalau menteri. Oh, gitu. Tak gitu. Tak gitu. Jadi apal hukum. Apa marenta apal hukum jalan ke marenta tapi belum tentu loma jeng anu ngajabat pamarenta nah cara bupati itu apal karena hukum pamarenta sok ngobrol jeng presiden belum tentu malah dua periode jadi bupati dan saya salaman sekali-kali aja jeng presiden. Ibarat gitu, ulama nu apa karena hukum Allah bisa kan ibadah belum tentu. Gitu. Alhamdulillah. Oh, bah kiai nu tebecusin sholat-sholat acan. Simkunya istilu kali, batal ngamamum keiji ajengan. Nah, kau sayamnya kar sholat nanti gitu, nangtung nanti. Eje geler gitu. Ngan menang dua rakaat, deh, nosem parakah, aja ngan dete, apalin karena hukum Allah, bor-bor apa, bau jeng Allah ibadah nage, can becusen, tak kadang-kadang gitu ya Allah ya karim, tilu kali pribarem, waktu semua pagun, jeng romo. Bade singgah di Tasi subuh aja nganu ngimamanan ay sholat subuh dua rakaat nangtungna ajengan jeung ieu di gayam nyakar euy kitu uru-uru mah para ka urang teh bisi kaburukan rakaat kadua ta eta ulama ahkamillah ulama apal kana hukum teu apaleun ka Allah mah. Bapak Bupati, ulama ahkamil presiden. Belum tentu sabaraha kali bapak ini jeung presiden modal gitu. Oh, mau urang tebangsa gitu. Kadua ulama illah, oh itu paling raket jeung Allah eta. Ta ulama ieu paling raket jeung Allah. Iya, lamun kurang seperti dina kitab-kitab nu sejena dina kitab fikih dipisahkeun. Ieu mah golongan ahkamillah, ieu mah golongan ulama illah. Kitu. Tah nu pangsieuneunana ku Allah teh al ulama, ulama illah sieuneun ku Allah. Ya, ari ulama ahkamillah mah meunang teu ngarasa sieun ku Allah asal apal hukumna we. Hiji eta jadi ayat anu makrifat kaloh teh tina sangat keung jeung isin ku Allah. Sabab Allah pika keungeun bebendukna da mah anu bisa ngalawan. Da pika isineun kaagunganna terus tamah raket jeung Allah tamah kakoreh kaagunganna. Tamah atuh isinna ku Allah taala. Kadua wa minhum may yaglibu alai syauq wal istiyaq. Ya.
Di antara para arifin kene, maya glibu aya jalmi anu ngalinih. Ari kasimanan asauku. Sauk teh jadi kapelet gitu. Disabar hayang wae tepung. Sauk teh lain maha bah deui. Wal istiak jeung ngarasa tertarik ngarasa kebetot ku Allah. Sauk teh gitu lamun di jalmi umum mah. Sangat kangen ka hiji awewe lamun lalaki, kangen ka hiji lalaki. Teu bisa poho keur kumaha keur di mana ge. Malah bisa ngalengitkeun hayang dahar hayang nginum bakat inget wae ka si eta. Eta saok istiak katertarikan. Qala ba'duhum man aropa Allaha ittasama bil bako wastaqo ila liko. Wadokot alai dunya bihada piriha. Ta jelema anu sanget panasaran lamun ti tepung jeung Allah teh. Eta sao geus kapelet katarik geus teu bisa diponah deui teu bisa disisilihan kumaha sejen mun papada lalaki jeung awewe mah kitu sehingga surbanuhum man aropallah jelema nu geus makrifat ka Allah ittasama insyaallah bil bako wastaku ita sama eta jelema teh dicirian ngabogaan ciri bil bako kana bako langgeng jeung Allah wastaku sareng kapelet ilaliko kana tepung jeung Allah teu sabar teu bisa dihilianan kunaon lamun teu papangih teu jeung Allah gitu. Sana sebadana, daya mah geus marifat, imana geus mendalam, jiwana teu sabar lamun teu liko jeung Allah, jiwana. Ditambah wadokot alaihi rupak, alaihi kaeta si iman, naon adunya dunya nusaki lega, bihada piriha sarta pirang-pirang kakayaan dunya. Dunya nu sakieu legana dianggap rupa keurin. Teh da lamun jeung Allah mah lega. Dunya mah sarwana gencet kana diri. Bihada piriha sanes dunyana wuku jeung segala kakayaan ku Allah di ieu dunya. Man aropalloha ittasama bil bakoi jelema nu ma'rifat kal. Ngabogaan ciri kana bako ciri geus langgeng aya jeung Allah. Lajeng ditami wastako ilaliko jeung kapelet kapincut ilaliko kana papangih jeung Allah. Ari urang mah meminengna lain hayang bapangi jeung Allah. Teh, malah can ngarasa hayang bapangi jeung Allah mah kadang-kadang. Kitu ari jiwa urang. Ditami wadokot alaihi dunya bihadapiriha sarta rupek kaeta si iman teh dunya. Dunya alam ayeuna nu sakilegana dianggap rupek keurin asa ngagencet. Malah bihaza piriha sarta pirang-pirang kakayaan di dunia. Aya nu ngalogatan kaayaan di dunia mangatinana. Kakayaan dunia, da dunia teh lain ngampar unggul tanah tapi ku Allah ditambah jeung segala kakayaan. Tak kitu kasauranana. Iya. Masih golongan arifin keneh. Sehingga laku lampahna beda sanajan para arifin kene teh nu ceuk tadi cai mah anger cai hujan ngan kembang anu barigil tina jero tatangkalan beda-beda
Tejalmina masami, ma'rifatna masami, ngan kumaha nu ngalindihna dina jiwa ma'rifatna. Waqala as-sirri, dawuhan Imam Sirri Sakoti. Ajallu maqamil arif as-syauq, pangagungna kedudukan arif nutos ma'rifat. Asal kapelet kual pangagungna. Yakulu ngadawu Allah Ta'ala tabaraka wa ta'ala dawan Allah innali ibadan min ibadi. Anas Al-Quran ya. Dawan Allah teman ayat tilu ya. Ayat Al-Quran nu diwahyukin lapat jeng maknana tebisa digenti. Jadi itu nawe bismillah maknana gitu maroba ta Quran lewat Jibril diwahyukeunan. Teh kadua sanes Al-Quran dawan Allah kene tapi sabati di dieu innali ibadan min ibadi ya dawan Allah yakulullah dawan Allah Ta'ala ngan lain Quran tapi disebut hadis qudsi diwahyukeun ka Kangjeng Nabi lapan jeung maknana tapi teu lewat Jibril langsung ku Allah di ka Kangjeng Nabi keun eta hadis qudsi teh namakeun sa ari Quran mah lapanna kudu boga wudu bakat agung ari hadis qudsi mah teu teu kena boga wudu lamun aya kitab hadis qudsi tulisan hadis qudsi teu boga wudu. Lagi teu katilu hadis rasul dawan Allah eta eta sami kene wahyu Allah hadis rasul wa mayantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuhade. Diwahyukeun ku Allah Kangjeng Nabi kudu nyarios kitu ngan lapat jeung maknana mah pek kumaha anjeun Muhammad. Jadi ucapanana teu aya deui Kangjeng Nabi berarti wahyu ti Allah Subhanahu wa taala. Berarti lu Al-Qur'an hadis qudsi sareng hadis rasul. Calayana ge Allah. Hakikat. Dawuhanana dina hadis qudsi uhibbuhum wa yuhibbuni uhibbuhum mika cinta kami kaeta si ibadi wa yuhibbuni yang mika cinta si ibadi ka kami. Saur Imam Sirri Sakoti sanes Sirri Sakoti dawan Imam Sari neme pangagungna kedudukan ma'rifat asauk lamun ma'rifatna geus ngajiwai sauk kapelet ku Allah kumaha kitu sabab Allah ngadawuh kieu innali ibadan minni min ibadi. Kami teh boga abdi-abdi kami anu khusus uhibbuhum wa yuhibbuni kami resep ka manehanana jeung maranehanana resep ka kami. Ta urusan resep ieu da geus aya dina nafsu ngan resepna nafsu ari urang. Jadi teu kalo karena kahayang nafsu jadi resep anu dipikangewa kahayang nafsu resep sare resep kulin resep ngawangkong lah resep anu tak gitu tak kalau ieu mah jadi geus kepenat resep kana nu sejen mah kalau wungkul ibu nih resepna ka kami ya Allah wa astaku ilaihim wa yastakuna ilayya
kami kapelet deh katarik ilaihim kaita si ibadi oge wayastakuna jenggis kapelet kabeharana ilaiya ka kami wa azkuruhum jeng eling kami kasi eta ibadi ya wayan kuruni jeng areling dalikir kabeka kami taya anu kitu kasauran Imam Sari Sakoti abdi kami teh ku kami dipikarsap sabalik manehana resep ka kami astaku ilaihim wa astakuna ilaiya kami kapelet ka manehana teh sarta maranehana lagi sami kapa kami teh kitu henteu kagemang kunu sejen katilu azkuruhum wayazkaruni wayadkuruni kami ingat wae kamaranehanana maranehanana getaras terus-terusan ingat ka kami dikir ka kami kade langgeng dikir teh sanes sakumaha nu aya dina emutan urang sanes kumaha langgeng dikir keur masul bila ilah ilah lain kitu we lain keun ngalencog lain atuh katojo sesukuna teh lain kitu zikir kalo teh saumur umur bisa ulah dianggap dikir la ilah ilah hungkul ya eta mah pokokna tapi nu dianggap dikir mah tamaknana sakumaha teh sering dicarioskeun urang teh kieu ayeuna di dieu tah dibake eling galo kabeh ge kieu teh ku Allah di dieu ku Allah ayeuna ku Allah teh jadi imah ge kieu ku Allah teh di dieu ku Allah ayeuna ku Allah teu ke di jalan aya dirasa kieu di jalan. Kieu kumaha nya leumpang atawa kana motor atawa kana mobil. Teh, kieu eta teh. Ayeuna keur di dinya, teh. Oh, sami ku Allah. Teh dikir ka Allah teh salamina cara Allah ingetin ka jelema nu kitu salamina. Hah? Tapi lain dina arti hayoh ngabamblam dikir la ilaha illallah lain. Nah, ingat kalakuan iya ku Allah orang dikirkan ku Allah ayuna ku Allah didiye ku Allah kitu salawasna kieu teh keur ngalasulu ku Allah didiye nya di kebon ku Allah masya Allah ayuna jam 10 berang ku Allah terus tak maksudna teh kitu dikir ka kami salawas. Lajang anduru ilaihim wa yanduru na ilaiya. Anduru ningali kami. Ilaihim kasi ibadi ogi wa yanduruna naringali kami ilaiya ka kami. Teh, jalmi anu eta nu kitu Allah ningali salamina. Teh, hartosna dihususkeun ditingali ku Allah. Da naon-naon ge teu aya anu teu katingali. Kan aya anu diistimewakeun ditingali. Teu ngahalangan kana alam sejen anu katingali ku Allah. Tuluy wayan duruna ilaiya naringali kabeh ka kami. Kumaha ningali ka Allah? Ulah katingali keur di mana Allah teh segede kumaha jiga naon Allah lain nih ya Allah ya kan ningali ka Allah teh teh deket urang ningali pada melan Allah ngareret kana diri panggilan anu katingali mah diri teh diri teh ieu teh didamel ku Allah teh tayla ningali ka Allah teh sabdiri urang didamel ku Allah ningali pada melanana langsung cara ningali ka Allah
Ha, ngararet kaken cakakatu pinuku alam damal Allah kabeh. Ngaret kaduka dieu ningali kana damal Allah, ningali Allahna. Tah kitu. Jadi henteu kosong. Panonna teh henteu kosong. Salamina dipake ningali ka Allah sabab setiap ningali hiji benda barang naon bae nu deket anu ingat, oh eta teh damal Allah. Nah, eta teh diurus ku Allah. Eta teh diteuneun didinya ku Allah. Lamun sok ngagedean, digedekeun didinya ku Allah. Lamun cicing, dicicingkeun ku Allah didinya. Tuh, jadi teu aya anu sejen iwati ka Allah kabeh ningali ka Allah teh kitu. Jadi Allah ningali kasadayana makhlukna anu diistimewakeun jelema anu yanduruna ilaya naringali kabeh ka kami. Tina asal ningali kana padamelan Allah. Nah, ningali kana diri urang. Ningali di diri urang bisa usik, bisa cicing, bisa diuk, bisa nangtung. Kabeh kadamel Allah. Najan boga suku artir bisa kenang tung malu kurnyen suku ku teu dijenang tung napan teu bisa boga panon boga cepil boga lisan dijieun ku Allah lain ukur nyieun kituna nyieun ningali na panon da boga panon ukur pangnyieunkeun panon unggul pangnyieunkeun paningali na mah teu teu ningali naon cepil ari kuripang ngadamelkeun rebing na unggul teu ka kupingna naon da teu nyieun Allah Taala kana pangdenge tuh ningali kana damel Allah sami sareng ningali ka Allahna. Ida? Tah kitu. Tuluy man salaka mitori tori kohum ahbabtu. Jalama anu suluk nu mapai gitu. Anu mapai tori kohum kana torekat arifin anu nembe anu pangagungna saok teh ya. Ahbab tu mikaresep kami kaeta siman. Sanes jalmi arifin ungkul jelema anu saperti kitu najan can jadi arifin. Tah ahbab tu ya dibikaresep ku Allah Taala. Jelema anu salaka mapai. Ida masih di perjalanan ari mapai mah. Hai tadi manggis anceg jadi arifin bisauk. Hai urang mah di perjalanan hayang seperti kitu. Hayang bisa ningali segala nu katingali teh katingali Allah nu ngadamelna. Tuluykeun ka ditu. Oh katingali atuh sifat Allah anu agungna nu kawasana. Heh. Katingali atuh ka ditu asma'na Allah. Da Allah teh agung. Allah teh kawasa, Allah Taala teh nyaha, Allah Taala sempurna sareng seutuhna. Jadi man salaka tariqahum ahbabtuhu. Jelema anu mapai kana torekat, kana perjalanan eta arifin. Anu arifin makomna saok teh anu pangtinggina. Saur Allah nu tadi kenehna sanangeus sadiskusi. Ah bamtuhu mikaresep kami kasih iman. Cacak nu masih di perjalanan. Can nepi ka nu dimaksud asaok nu dimaksud. Heh, ieu mah urang masih kena di jalan. Geus dimikaresep ku Allah. Waman adala anhu makotuhu. Jelama anu pinah. Ah, mungkuin mah gitu. Sabanga pinah. Anhum teta para arifin. Makotuhu ngabenuan kami kaita siman. Tehayang ningali Allah. Ningali pada melan Allah dengan kabita we hayang boga. Ningali mobil hayang boga we teinget. Yen ieu mobil teh diciptakeun ku Allah. Danu nyeunna oge diciptakeun ku Allah.
alat-alat nangge diciptakeun ku Allah. Ningali baju, teu katingali Allah nangan hayang baju alus kitu. Eta adalah anhum makotu pinah. Henteu nyukcuk kana jalan arifin tadi. Malah kana beda jalan. Eta mah ku Allah makotu ngabenuan kami ka eta jelema. Kila dicarioskeun ya. Ya Rabbana wa ma alamatuhum. Aya nu nyarios Gusti. Sakil di seorang nabi. Ya. Moal asanapeun nabi lamun kila ditujukeun ka Allah, nya pasti nabi. Moal aya di bawah nabi. Saurna ma ya Rabbana ma alamatuhum Gusti. Naon ciri na makomul arif tadi pangagungna makom arif ciri-ciri na kumaha anu lahir kola ngadawuh Allah Ta'ala yuro'una dila bin nahar kama yuro'i ro'i asyafi konamah yuro'una ngangun kabehanan adila dina iu-iu binahar dina bira mun temanya mun sasatoan neanganu iu dina bira ngarimpa kue dirinya cek basa bahwa mengaum bernyata gitu aririn. Padahal saumur sapanjang poe nangan daharin, tapi kadang-kadang ada. Kamayuroi seperti ngangon saroi anu ngangon me asyafik, tapi roi nasyafik anu nyahan karena satu. Ngangon gona mahu karena ingonanana karena me atau domba na itu siro. Saun naros kaloh ma alamatun musti naon cirin jelema anu kitu dawan Allah kola yurohuna dilal binahar maranehanana ngarangon dina iuh-iuh dina beurang hartosna caricing dina iuh milanu iuh mun dina beurang. Taya bentena kama yuro'i aro'i asyafi kuna mahu. Cara ngangon na jelema nuker ngangon doma. Tur nyaah kana angonanana. Nyaah kuna mahu kana doma. Nah, atawa mbayana etas ro'i. Cara jelema anu ngangon me saking nyaah kana angonanana. Tadi bawa istirahat. Nanti dipoe dinu panas asal nyatu nanti. Ditami wayah nuna ila guru bisamsi. Wayah nuna sarang ngadeketan kabehana. Ila guru bisamsi. Kana surup na matahari. Sore. Kamatahinu cara ngadeketanan atau rumanuk ila aukariha karena sayang-sayang natoer sangkar natoer indah guru benarika surup matahari wayah nuna ngadareketan kabean ila guru bisamsi karena surup napanon poe kamatahinu toeru cara ngadareketanana manuk ila aukariha karena sayang-sayang masing-masing indal guru menarikas nabi kapasa sore jelema anuk itu ibarat jelema anuk kerengangon doma terus mendekati karena surupna panon poe teren-eren
Tibenten seperti manu kabeh hoge ngadeketan sayang hari ngesurup panon boeng buru-buru arasup kana sayang kitu kasaurana. Lajang paida jannahum al-lailu dimana moekan kaeta para arifin naon al-lailu peting wah talato malah tos campur naon adulamu poek wapurisat tos diamparkin naon al-paros amparan nyakarpet mun aya namanya wanusibat sarang geus diadegkeun ditangtungkeun gitu. Nal al usarot pirang-pirang itu wahola sarang geus nyepi nyepen hola sakulu habibin sakabe anu dipika anu mika asih bihabibi sarta anu dipika asih nah habib taeta gancang nasobu ilaya akdamahum nasobu narangtung kabehana narangtung gen kabehanana ilaya kakami akdamahum kana suku-suku naeta si arifin dea. Oh ya Allah. Paida jannahum nalika moekan ka para arifin naon alailu peting. Wah talato sareng geus campur. Naon adulamu poek. Wapurisat geus diamparkeun naon alfaros amparan. Amparan urang biasa kitu. Wanusibat geus ditangtungkeun naon al-usarah itu kernaon itu engke ari nangtung ngarah bisa nangtung ka Allah rek salat nyaku itu heula di latih wahola geus nyepi nyepen wala sakulu habibin bi habibih sakabeh anu mika asih ka Allah bi habis sarta kasih geus jeung Allah. Gusti aya pameta naon-naon lamun urang mah umum sare geus teu nyieun kalakuan sejen karidug sare ta ieu mah nasobu ilayya aqdama narangtungkeun kabeanana ilayya ka kami aqdama kana syukur langeun saya itu pamuntangan karinangtung kabeanana tuluy sarolat. Tak gitu ari jalmi anu geus ma'rifat ka Allah. Anu sifat ma'rifatna ajalu makom tadi. Nyaeta anu ma'rifat ka Allah sangat kangen ka Allah, sangat kapelet ku Allah. Tah nalika dina masa peuting kitu, dina masa beurang jeung Allah. Saperti anu ngangon sasatoan tapi kaburit. Dina masa peuting sanajan umumna geus beberes kari sare wahola kulu habibin bi habibin asabu ilayya aqdamahum lain duluy sare kalah salat uluya Allah malah waqtarasu ilayya wujuhahum ngamparkeun kabeanana ilayya ka kami wujuhahum kana beungeut-beungeutna eta para arifin wanajuni sareng munajat kabeh ka kami bikalami ku kalam kami ku Al-Qur'an jadi penting lain dipake tibra seperti urang sanan geus aya dina pangsarean urang tapi nasobu ilayak damahum nangtung nangtungkeun sukunya tadi pakai sholat geus bere sholat waqtarasu ilayya wujuhau ngamparkeun ka kami kana beungeutna geus anggeus sholat tuluy wiridan
Tunggu diamparkan kalote banget na wungku. Lah badana manggis te diatur. Rek bari nyangigi, bari nangkarak, bari diuk. Oge wana juni bikalami. Tuluh ya munajat kegeroan. Kakami kukalam kami geletak ke maca Quran. Gitu pada umumnya. Taye ciri-ciri jelema anu ku Allah dipika. Adi tingali dak maranehanana sami-sami pada ningali ka Allah. Watamallaku ilayya bi anami. Tamallaku tamaluknya. Ngarasalindeuk ilayya ka kami tamaluk rasalin ilayya ka kami bi anami ku pirang-pirang nikmat kami. Jadi nikmat Allah teh lain dipake lingas ka Allah, ari urang dipake lingas. Loba nikmat ka Allah paling lingas ka Allah. Hayo we. Memburu nikmat Allah hari urang ieu mah lain. Tak gitu. Jadi ku pirang-pirang nikmat Allah teh jadi tamalu lineuk ari urang mah disareun ku sagala nikmat teh jadi lingas. Sakurangna betahna ningalina betahna lain jeung Allah jeung nikmat Allah. Teh nikmat Allah teh dipake jauh ti Allah ari urang. Kitu bentana. Sareng para arif. Ieu mah nikmat-nikmat Allah anu di ka aranyeunanakeun jadi sabab jadi lineuk ka Allah Taala. Kumaha? Pamin sorihin wabakin. Di antara kalakuanana pamin sorihin. Aya tinu gegeroan ka Allah. Wabakin jeung ceurik ka Allah. Wamin mutaawihin. Jeung tinu naonlah bahasa nanti ngahluk ka Allah tahu ya. Wasakin sakin naon naon nanti bakin sakin kena sakin pamin sorihin aya anu kena gegeruan wekal ya. Allahu Akbar sorry. Lamun cek bahasa sapi nama ilahilah stulil firdol siahlah. Cek bahasa sapi nama itu sorih ke Allah Ta'ala. Nggak aja. Berapa ngesti wiridan eta. Padahal eta wiridan teh peranti sorihin ke Allah. Peranti gegeruan ke Allah. Ilahilah stulil pirdo si ahla kusti anma lain ahli surga pirdos gitu. Kalau lain lain ahli tapi hayang dah gitu. Kalau tak lain olo-olo eta ningalikin karena yang urang kepanasaran terhadap Allah Ta'ala. Peribados mah hari masa eta teh aya air ngegilek. Soalnya ngegilek dina hati. Alhamdulillah terhalat cobaan peting. Sob dibaca dua tilo kali. Nah ngegilek ingat ke Gus Dur. Nah ya pikiran. Sebab terakhir anu maca ilah-ilah sedikit ke kuping ku cepil pribados. Sana sekian jadi guru orang di daerah. Gus Dur. Waktu hadir di jojok bareto. Surat jangan memilih teh. Ya Gus Dur datang. Kulunyong gitu. Harapan pribados pisan beliau dina kursi. Kuahan apa nana. Datang pidato nana. Nah.
Ilahilah sunil pirados ya la wala wala nanil jai. Kurki itu lah ya, saya nyala. Yang apa ya? Saya mau ke luar negeri sekarang. Ah, enak, tapi datang. Nah. Apalin sapi, nada gustur teh geninya, oke oh, gitu. Taya sok ayah nyimpang gitu, ingat ke gustur, maca ilah ilah. Sebenarnya pidato dalam agung. Tapi nana, Leo, jangan saya mau ke luar negeri sekarang. Sebarang menit ta di Jakarta ngan aku sebarang menit di jojok nanti. Mulai nggak beri kenyata sok daya no ngaleop ingat karena wiri dan Gus Dur nyapalin kan sapi naseng Gus Dur ini. Sugan datang ngaji sapi na jelema kitu mas rawa cara orang bawelan mau ngaji sapi. Ya Allah tasorih kegegeroan ka Allah Ta'ala makin cerik ka Allah cerik ningalikeun kana segala kelemahan urang anu dipasihkeun ku Allah nu aya di urang lain dipake kekuatan pikeun nyangareup ka Allah tapi malah dipake liwar piraku teu cerik ka Allah lamun jiwana atos kitu ai cara urang aja jiwa cara gitu ah meledek kue kalau Ta'ala teh nongong hari urang ya Allah. Katilu aya min mutawihin tauh. Nah, anu hargung mah cek urang. Cara nu keur gering tong dicari ka hargungan ulah tarik tini ngaganggu bisi majarkeun keur sakarat. Kanya Nabi ngayat sahabat nanti damang ngan gitu weh gagerungan Allah Allah Rabbi Allah Karim saur keluarga nanti namun rasa ngaganggu karena kasumbingan mesti punten aja ya gageruang dengan haruangan muncul tewangi keningan kita weh cik Nabi alus gercagur matra nyebut Allah cah gering nah sebetulnya oh cenah nuhun Gusti Allah beureun keur cageur Allah tara make kitu cageur dah tarik gering jadi ibadah itu gegeroan ka Allah hargungan ka Allah alhamdulillah ha eta tahu kumalangis ka Allah Ta'ala sakin bebeja ngabejakeun sagala kalakuan urang lain mang-mang sakdit lajeng deui aya wa min ko imin wa ko idin aya tinu nangtung ngalampahkeun kitu teh bari nangtung idah eta naon mangga kabetahna kitu we gegeroan kalo ceurik kalo bari nangtung kumalangis kalo yang ngabejakeun segala rupa kelemahan kesalahan dosa urang sakin kau aya waqoidin yang anu diuk jadi lain salat wae nangtung jeung diuk teu naon eling kalo da bari nangtung bari diuk da ulah hayo balik ti panyabaan jadi jadi itu mah cenah anu dikir bari nangtung mun pinu masti nya siap sing bening nangigir kefek bae dikir cek Allah Ta'ala dikir menangtung diuk bari kumah-kumah kefek bae tah gitu Allah mesti nah itu ko imin ko idin bari nangtung mangga ya jeung Allah Ta'ala bari diuk mangga malawamin rokin dina keur ruku keur sujud ya keur salat ieu mah nya hay qoimin qoidin masana keur salat ya ta ieu mah keur salat sareng Allah yakni bi aini ma yatahammalu min ajli eta teh bi aini rupani ngali kami ma yatahammaluna henteu
upani ngali kami maya tamaluna nti menanggung ti sawar sararea min ajli tina kulantaran kami geus teu sanggup ya geus dibawa dieu bawa nangtung bawa nyanggigir dibawa sujud dibawa ruku geus teu sanggup yen kelemahan urang karasa harita teh cara urang ditapuk ku panyawat dah dibawa diuk teung hareup bawa nyanggigir teung hareup bawa nangkarak teung hareup sabab ditapuk ku panyawat model kitu terhadap Allah taala teh geus teu betahna naon aya tamalun nah wabisam'i ma yasukuna min hubbi wabisam'i jeung kana pangdenge kami surah Allah ma yasukuna henteu ngabejakeun kabehanana ya sakin dan tadi eta teh min hubbi tina ku sabab resep cinta ka kami ya wabisami jengkara pangdenge kam maya sukuna ente ngabarejakin kabehanana min hubi tinaku sabab cinta kakam jadi Allah gusti ngadenge nanaon kajelema anu kitu tina sabab pinuku mahabbah ka Allah subhanahu wa ta'ala mala awalu ma'utihim salasan ari pangheulana perkara utihim anu mere kami ka eta si kaum salasan kana tilu perkara awal-awal anu dibikin kamanehanna tilu rupa hiji akdi pupi kulubi minuri akdi puneneun kami bahasa asli nama kodapa mah maledong gitu. Dibaledongkeun gitu pikul bihim dina hatena eta si kaum ari pindah ya, minuri tina nurkam pangheulana anu dibikeun kamaranehanana kajelema arifin tadi tilu perkara hiji Allah neuneun dina hatena jalmi nu kitu minuri tina nur kami ya jadi Allah taala teh an-nuru pan geus jadi naltos jadi asma Allah an-nuru deh tadi teuneunan nur Allah ya jadi payukhbiruna anni kama uhbiru ahli payuh biruna ngabarejakeun kabehanana anni ti kami kama uhbiru cara ngabejakeun kami anum ti eta si kaum jita dina hatena jalmi kitu diteuneunan nurullah kusabab geus aya nur Allah payuh biruna ani kama uhbiru anhum ngabarejakeun kabehanana ti kami kama uhbiru anhum cara ngabejakeun kami ti manehanana tapi teu sakala nur Allah anu nyaangan hate nepi ka ku Allah dipasihkeun dibejakeun kabeh henteu sabab kumaha tujuanana kade hartosna jelema anu geus dina hatena meunang nurullah sok ngabejakeun kabehanana ti kami sanes ti papada makhluk aya anu aya anu aya anu tapi itu sarayana cara kami ngabejakeun ti maranehanana dibejakeun ka sakual ka para malaikat
Jadi kalakuan jalmi kitu ku Allah dibeja diumumkeun ka para malaikat nu paling deket jeung Allah. Tah cara jelema anu kitu meunang beja ti Allah, lain tina hayalan, lain tina impian, lain tina lamunan. Kade pribados ningali gambar ingon kamari ieu saking gambar naon jelema ajret-ajretan ieu teh jelema anu keur ngamat manaon parkanaon lamun hayang ditalkin torek kata kudu kieu heula bejakeun cek aing taun 70 kali rek miceun kieu itu lain-lain rek ngonang jurig jarian rek miceun kieu dikir ka Allah Taala teh ah ieu geus nyaleweng sabara puluh kali juralit gogolon songna aya dina HP gambarna naudzubillahi min dzalik eta teh diajarkeun sing jauh jeung tong tong bau jeung kieu kabawa kana musyrik nu kieu eh rek ngabasmi nu kieu. Ya lawi angang jin Allah jika benar tapi salah wungku iman aja bahwa gak geser lamun gimana na'udzubillahi minta tak gitu jadi yukhbiru na'ani kama ukhbiru alihim anhum ngabarejakin jolna ti kami ya sabab nukitu madiwuruku Allah di samping ku bapada manusia ku anu nungtunna da ku Allah diuruk tadi bejakeun ieu mah panguruk Allah sakapeung henteu ari sadayana kamu beuran cara kami ngabejakeun ti maranehanana kasalo ngabejakeun ka para malaikat jadi apalin malaikat ke si eta kekasih Allah rasiahna si eta jadi kekasih Allah malaikat meninggangan dari pesan ningaku Allah hiji eta kadua wasania laukanati samawat wal ar upami bukti langit anu tujuh wal ardu jengmi wa ma fihinna jeung sagala perkara nu aya di samawat jeung ardh min mawazinihim tina pirang-pirang timanganana anu kabeh lastaklal tuha lahum lastaklal tuha tangtu nganggap saeutik kami ha kana itu mawazin laum pikeun eta si kaum wasania nu kadua laukanat lamun buktos naon as-samawati wal ardu pirang-pirang langit sareng bumi malah pamapihina perkara nu aya dina samawat sareng ardi min mawazinihim tina pirang-pirang timanganana samawat ing arnya timanganu kabeh lastaklal tuha tangtu nganggap saeutik kami kana mawazin lahum bikin mana lamun dibuktikeun mah ganyaran jelema anu cek Allah lamun langit jeung bumi wa ma fiina jeung sagala eusina turun ditimang teuing sabaraha kiloeun kitu dianggap saeutik ku kami dibandingkan jeung anu dibikin kanya Allah kajelema anu kitu masya dianggap teu pira mere naon kajelema lamun dibere ku Allah kaya ku kanya ana sabing bilangan satimbang langit jeung bumi jeung eusina jadi leuwih ti kitu kita nah, bogaeun Allah, ye, bogaeun loba alam. Bogaeun nikmat nu agungna hargana leuwih tina berat langit jeung bumi jeung sagala isina. Tah. Tah kitu Allah.
Nah, so, rekku maha bukti nah, cek Rasul ma anu nyawan. Nah, maha anu nyawa di hadis teh. Sam aya dina Bukhari, dina Muslim, dina Ibnu Abbas aya kabeh. Agungna surga lamun ayeuna dunya keur panas model ayeuna. Widadari sing noong ti surga ka dunya pareum panon poe teh. Yuh. Ciga kumaha jelemaanana? Jadi lamun panon poe anu sakitu agungna keur di dunya pang agungna panon poe. Sabab pusatna caang keur di dunya. Ayeuna jauh lebih widadari noong panona sebelah pareum panon poe teh teu waniun. Kitu coba dah. Dah, dah catat ukur kitu. Ya Allah ya kan. Agungna nikmat Allah lamun sabeung berat saberatna langit bumi jeung eusina. Teh dibikin ka jelema anu makrifatna geus kitu lastaklal tuha lahum. Dianggap saeutik pamere kami ka manehan rek diberen lamun sakitu. Dah, masya Allah. Dua tak hadiah nanti Allah Ta'ala. Ma'u'tihim salasan nadek bikin ku Allah Ta'ala. Dua. Nukatilu asalisa akbalu alaihim iwani. Yang harap kami. Alaihim kaita si kami wajhi kudat kami. Kubengit Allah. Lain Allah bengetan. Nah bengetan malain Allah bangkong gitu. Nah buka banget. Nah gitu. Akbalu nyang harap kami alaihim kasih kaum tadi biwaji kudat kami. Nah wajah tu wajhi lilladi patoros. Allah masalah. Ada hari orang mannya. Wajah tu wajhi yang harapkan abdi karena bengit abdi tapi akekata karena hati abdi disang harapkan hati iya kanu ngadama langitin bumi ya orangnya wajhi teh kadang-kadang lain bengit nakir sholat wajah tu wajhi ya lillah dia lain bengit hari orang mah ada awam dayanya bengit dah ada emang nanti kalau an peda banget ka kiblat asa kalo ari hate mah boga hutang ditagih uing sukan kitu ari hate mah teh ka Allah la wajah tu wajah teh anu sanget seseng nyang hareupkeun diri urang ka Allah ta Allah teh ta wajih di dieu sanes Allah beungeutan ha ta kitu. Ataro nahaning ngali anjeun man kajalma akbaltu anu nyang hareup kami alai kasiman ha akbaltu nyang hareup kami alai kasiman miwadi ku wajah kami kudat kami la ya lamu bakalnya wasahadun hiji urang mauridu kana perkara nu ngamaksud kami an utiah karayan mikeun kami mere kami ha kaeta siman ataro nah ningali anjeun man akbaltu kajalma anu nyang hareup kami nyang hareupkeun alika siman wajih kana wajah kami. Ya lamu nyawun gitu sahadun hiji urang mauridu kana perkara nu ngamaksud kami anu tiap kalayan mere kami kaita siman tak gitu nu katilu mah nu bakal dibikin ka jelema nu maripat ka Allah Ta'ala teh nyaeta menang hadiah disanghareukan disanghareukeun
ka urang teh nya kaaitan nu geus marifat teh ku wajah Allah. Teh nyang hareup Allah teh diususkeun ka jalmi anu kitu nyang hareupna. Padahal Allah nyang hareup ka sakawe makhluk. Ngan diususkeun ka sieta. Sok ayeuna teruh ku sareang. Nah angin bakal ningali ka jelema anu kami nyang hareupkeun wajah kami ka manehanna nyahoan kitu seseorang kanu dimaksud ku kami rek dibikeun moal apaleun naon pangna eta jelema disangareupan ku Allah ek dibere naon moal apaleun sare oge. Sok sa anu apa ek dibere naon eta jelema anu khusus disanghareupan ku Allah lain ditingali tadi ningali nama ena mah nyang hareup bakat Allah tamleg mun ceuk urang mah ngiblat teu kasasaha iwal teu kasih eta moal anu apa naon anu rek dipasihkeun hadiahna keur jelema anu kitu. Alhamdulillah waqala Ibrahim bin Adham goyabani asyauq yauman goyabani geus ngagaibkeun ka kami naon asyauqku kapeletku Allah yauman dina hiji poe kumaha goyaban teh geus ngiles leungit geus teu aya rasa naon teu kapikir naon-naon ibati Allah sewewe termasuk diri sorangan geus teu ngarasa dina hiji poe teh saur beliau pakultu ngucap kami ya robbi he pangeran in atoeta upami masihan gusti ahadan kahiji urang minal muhibbin tijalmi anu raresep kabeh ka gusti masih kenaun matas kanu bihi kulubuhum matas kunu kana perkara anu cicing bihi ku eta perkara naon kulubuhum hatena eta si muhibbin kobla liko ika sate acana penak sareng gusti ari liko mangke di kiamah di surga liko kita pak tini zalika muga masih ken gusti kabdi dalika karena itu matas kunubi kurubum naon margina pabih nyuhunken eta oh pakot adoroni nyata mata kemadarat kabdi naon alkolku ratung angen kolku angen orang tu cager tukarasana ratu gue gitu. Lalu seperti orang menanggar was. Gitu. Dawan Ibrahim bin Adham. Jelma mewah. Yuri tukang ngoroh. Tapi kayaknya dia ayan. Hobinya itu berburu. Kalau ngelainya udah tuh menang. Kabangnya mah diuradi. Walau berburu. Menayangin ada harta masak segala di bawah moro tuh keur ngampar ngamparkeun hakanan rek nyatu geus ngampar ek diburu ku sarea dahar bareng aya gagah tolol itu eta ngagubuk daging sabukur panggedena aloho kibrimenan nah seneng gagak ngalunya kayu udah kemana bari bawa panah duka muana terus gagak di udah pohok kan ada harta udah gagak bongan ngalunyak disopan jokot hancangan air gagak entep kanap intip entep kana dada jelema nuker di etak di cangkalak tubuh gendaya
diwapan ku elgagat turun tu kaget menerima ngambek ayah nama kaget begitu kut nah cerita jelema nangkarak bengkang di barogon sukunas ya Allah geus beak mah hibar gagak sabeur kut mancana naon ieu teh kieu jeung dileungkung duh cenah saha ieu teh kuring nya Bang Moro naon teh kuring itu dibegal gitu. Upara begalnya kuring rek dagang beak barang kuring kuring dialungkeun ka dieu geus sabaraha poe disebut ning anjeun mah kahirup da ngabae geus cenah gagak teh maraban ka kuring. Nah, Ibrahim bin Adham jadi waliullah nanti tidinya. Ibrahim adalah pimpinan waliullah. Lain jelma benghar cara aing cek pikiran. Allah ngaridkian ke seluruh makhluk sarajan. Tiba-tiba naon-naon si Eta dicangkal aku dan memodar lagi. Tapi hirup ke yang lintu saya nanti. Nah, tetulah darah teh balik mana-mana. Eureun tuluy ibadah di Masjidil Haram saumur-umur anya. Tadi nangis sepuna, weh deui ka bumina. Ibadahna di Masjidil Haram, Ibrahim bin Adham. Tina pepenakan anu sakitu aneh. Malah cik sapalih mah eta anu dicangkalan teh sanggeus dilahan sagala rupa. Beradanana dibawa dikukut di jieun abid manehanana. Saat jelma kaya Ibrahim bin Adham gitu. Allah barim. Saur beliau goyabani syauk yauman. Tengalengitkin kana segala rasa kuring. Teka peletku Allah dina hiji poe. Istinga rasa kenawanan karasa te Allah weh. Sehingga kuring ngageuri ya Robbi teh kuring Gusti in atoeta upami masihan Gusti ahadan ka hiji urang minal muhibin ti jalmi-jalmi anu resep sarajana ka Gusti masihan matas kunu bi kulubuhum kana perkara anu matak cicing matak tenang gitu. Bihi ku eta perkara naon kulubum hatena muhibin. Koblali ko ika memeh penaksara Gusti ka di akhirat. Dibasikin ayuna. Tak gitu patini dalika. Moga masih ken ka abdi. Dalika karena itu matas kulubi kulubum. Naon margin abdi hoyong eta. Bapak adoroni alkoku. Margi ngamadarakin ke abdi ratung angen ya tak gitu Ibrahim bin Adham bila di neji perkara kuala dipasian rasa syauk sangat kangen ku Allah nepika anya nanana gualaya banite muncik urama kapiuhan mesti pingsan bakatku kangen hoyong ka Allah lebih ka pingsan teker pingsan nyarioski Gusti upami Gusti masihan kahiji urang anu dipasihkan ka jelema cinta ka Gusti masihkan barang anu matak tenang hati na aranya nanana setia sana angke penaksana Gusti di kiamat tamu kami dipasihkan ka abdi naon anu ku Gusti rek dipasihkan ka jelema anu cinta ka Gusti mameh akhirat nak dipasihkan ayeuna karanya nanana abdi nyuhunkeun patini pasihan di abdi ge sab abdi teh kamadaratkeun ku ana ratu gangen ieu teh Gusti teh teu boga rasa naon-naon kalau teh kitu tak kitu anyeunana waktu kapiuhan saok ku Allah nyuhunkeun dipasihkeun dipasihan naon anu ku Allah rek dipasihkeun ka jelema anu cinta ka Allah musmaripat para arifin
Kes kitu paro ae tutuluyen ningali ku ngimpi kuring pinaom dina sare. Kaannau kaya-kaya Allah, kaya-kaya rencah benerna. Saolah-olah Allah aokopani nyicingkeun Allah ka kuring bayana yadahi payunan Allah. Saolah-olah kuring dicicingkeun payunan Allah. Waqala ngadau Allah ya Ibrahim, wahai Ibrahim bin Adham, amastah ya eta namane tuera cenaui miniti kami antas alani kana yen menta maneh ka kami menta naon tadi an utiaka kana yen mikeun kami ka nyen maes kunu kolbuka kana perkara nu matak cicing nu matak tenang naon kolbuka teh anjeun koblali koi memeh papangi jeung kami yeta wahal yaskunu naha bakal tenang sa mustaq jamanu kapelet kobla likoi habibihi meme papangi jeung nu dipikaresep ku eta si mustaq kita dawan Allah ta walaranana para aitu kuring ngimpi pinaung dina sare kaanahu alkopani kaya-kaya Allah nyicingkeun ka kuring bayana jadi payunan Allah tur sur Allah teh kola ngadawu Allah ya Ibrahim wahai Ibrahim bin Adham amastah ya eta namane teu era euy miniti kami antas alani yen menta maneh ka kami menta an utika kana perkara anu mere kami ka anjeun mayas kunu kolbuka kana perkara anu matak tenang naon kolbuka teh anjeun kobali koi meme babagi jeung kami oh tapi wahal yas kunu naha bisa tenang bisa rireuh eureun gitu sal mustaq jelema anu keur kapelet ku hiji awewe naha bisa rireuh tina ratung angeuna koblali koi habibihi meme bapangi jeung nu dipikasina ku eta moal. Oh, hiji pamuda kaparet ku awewe moal reureuh atehna terus ratung. Mae katenangan meme bapangi. Da, da lain naon-naon yang bapangi we geus. Teu kahalangan ku peuting, teu kahalangan ku jauh, teu kahalangan ku hujan, pokana asal bapangi we. Kitu. Tajeng Allah teh kitu. Lamun jelema geus kapelet ku Allah mah sok Ibrahim. Da kitu. Maneh teh era kitu. Ti kami menta kana matak tenang hate anjeun memeh papangi jeung kami. Nunggu kami rek dibikin ka jelema anu kapelet ku kami. Ta menta eta. Yeuh. Narek tenang jelema anu kapelet ku kami meme papangi jeung anu kapelet meme papangi jeung anu dipeletna moal tenang jadi sarajan dibere naon-naon ge moal regreg jelema anu geus kapelet ku Allah mah moal kabeuli ku dibere naon-naon ku Allah nu merena masing dibere emas sagede gunung oge moal kagantian. Lamun can bapangi jeung Allah. Tah Ibrahim teh menta eta. Teu uningan Ibrahim bin Adham. Yen naon anu dibikeun sanajan karesep nafsuna moal matak jadi ketenangan hirup sebelum penak jeung Allah ka di kiamat. Allah Gusti. Pakul tu ceuk kuring. Ya Rabbi du Gusti. Tahat palam anima aku tahat bingung abdi abdi teh bingung jadi abdi palam adri teh terang abdi ma aku lu kana perkara anu abdi nyareos jadi bingung kan naon ukur cereoskeun ku abdi atuh
kumargi kitu pangpirli moga ngapunten we Gusti Kabli. Walimni moga apatahan Gusti Kabli makulu kana perkara anu nyarios. Gusti rumaos abdi teh bingung. Kolku teh tadi ratu angen. Teh sehingga ku ala kabingung palam adri makulu. Abdi diterang kudu kumaha pokna namanya salah abdi teh nyarios. Nya jalmi anu bener-bener kapelet ku Allah. Anu dibikin ku Allah ayeuna memeh tepung jeung Allah rek ngagantian kana rasa kapelet moal. Teh, moal bisa digantian ku cara kumaha pamere naon bae moal. Samemeh tepung jeung nu dipikasina. Mun Allah mere naon-naon watak jadi kabunga. Mun dibikin ieu barang teh jadi kabunga jelema sajagat. Tapi dibikin ka saurang meuleuwih ti kitu. Bungana moal mah kagantian. Iwati kudu papanggeula jeung Allah. Nya contohna saperti urang di dunya. Jelema pamuda lalaki nu kapelet ku di awewe mah bisa digantian. Mah bisa dihalangan di sarajan jauh hujan mah maung di jalan. Nah ini teh dah hayang babagi. Model kitu ya Allah. Tah kitu jeung Allah Ta'ala dina jalmi anu pararas pasian kitu ku. Namawi istibar ka Allah anjeunanana teh Gusti. Janten bingung abdi. Palam adri ma'aku. Abis terang atuh keduah kumanya reos ke Gusti. Mari kita apuntan we cana Gusti abdi. Alim ni ma'aku. Angga papatahan abdi kada kumanya reos. Mangga Gusti abdi papatahan kada kumanya reos ke Gusti. Akola dawan Allah. Kul Allahumma raddini bikodohika. Wasobirni ala balaika waozi'ani syukroni. Sakitu lah. Kuna carioskin mah. So, pakai wiridan kumana ya. Allahumma raddini Gusti muga ridho ka abdi. Ridho kana naon abdi tembi kodo ika kana pasti ti Gusti di kodo kenaon-naon. Anu nyeri, nuti nyeri, anu matak bingung, anu matak bunga, matak dosa, asal kodok Gusti abis ngerido. Kadua wasobirni ala balaik, moga nyabarkin Gusti ke abdi, karena segala balai Gusti. Katilu auzi'ni syukro na'ma ika. Moga ngagantian ke abdi. Syukro na'ma ika kana syukuran kana nikmat. Lari ngegandang. Ngabagi Gusti ka abdi. Boga ngabagi Gusti ka abdi. Syukro na'ma ika kana tiasa syukuran kana pirang-pirang nikmat Gusti. Allahumma hai Allah raddini moga ridho Gusti ka abdi. Bikodo ika kana kodo Gusti. Karena pasti ti Gusti sing ridho dipastikeun naon bae ku Allah. Kadua wasobirni ala balaika moga nyabar nyabarkeun Gusti ka abdi ala balaika kana balai ti Gusti. Katilu auzi'ni syukrona amaika moga ngabagi Gusti ka abdi. Karena tiasa syukur karena segala nikmat-nikmat ti Gusti. Tamanga abdi mun di hapunten we abdi teh tiasa nyarios kada kumaha bakat bingung. Oge moga we diwuruk abdi kada kumaha atuh abdi nyarios teh cek Allah sok etar widin kitu kumaha. Allahumma raddini bi qodoika wasomirni ala balaika. Wow, si ani syukrona maika. So gitu mengus. Iya, cek Allah ka Ibrahim bin Adham. Tak tadi, jamin gus maripat mak kadang-kadang payuh biru nahani kama ahboran. Ngabejakan ka masyarakat ti kami madari.
ya doa teh dibejakeun ku Ibrahim lalu ka urang. Ani ti Allah. Jadi lain ti Rasul, lain ti guru, ti sasa langsung ti Allah. Ibrahim bin Adham dibenan pasian hiji doa rahasia. Da langsung ku Allah. Ah barun ani dibejakeun ku anjeunna ka urang, urang jadi apa gitu. Kamu biru anu cara Allah Ta'ala ngabejakeun karena segala kalian dia semaripah. Tak gitu maksud. Jadi jelema anu kitu mah seperti buktos dede Ibrahim bin Adham. Dibere doa ku Allah. Lain ti guru na. Lain ti para rusul. Lain ti para sahabat. Lain ti makhluk. Ku Allah. Gusti abdi teh kadah kumaha alimni ma'akul. Ya. Cik Allah baik eta ngas. Pake doa kemana. Allahumma raddini biqodoika wa sabirni ala balaika wa auzini syukrana amaika. Eta we kumana. Oh, ya ngabuktikeun bahwa kakasih Allah mah teu naon langsung dibere ku Allah. Anu dipikabutu kurang cara Ibrahim bin Adham di dia lain ku kangge nabi, lain ku sahabat. Lain ku guru beliau, tapi langsung ku Allah. Dina waktu keur anjeunna sasareos jeung Allah. Sakitunya bilih eta panjang tingna.